Syairan ieu diserat tentang indung anu hebat, anu terus diriweuhan, sabarna taya bandingan. Di mandian diwedakan, dihuapan diinuman, disimbutan dikekepan, mun ateuleun digaroan, komo mun anak teu damang, indung menikeun hariwang, hate indung henteu tenang, mun anakna acan damang. Tah indung teh kanyaana, ka anak taya batasna, sampai anak dewasana, indung teu leungit nyaana, indung terus ngadoana, ngadoakeun ka anakna, sangkan salamet anakna di dunia jeung akhiratna. Tapi mun indung teu damang, anak mahan teu hariwang, indung cerik nahan nyeri, anak ukur bisa seri, teu inget kana jasana, indung sakitu capena, ngurusan ti orokna, dugikeun ka dewasana. Wahai anak sing barisa, ka indungmu langkeun jasa, karna Allah nyariosna tina kitab Al-Qur'ana, manah indung dibungakeun, hirup indung disenangkeun, cukup pas orok nyusahkeun, dewasa sing ngabagjakeun. Cerik indung tiap peuting, demi ngurusan anak king, najan capek teu dirasa, asal anak sare tibra, ti mimiti orok lahir, kasusah indung haladir, dar sare na berkurang, demi anak nu disayang. Henteu ka ukur nyeselna, lamun indung tos teu aya, karna pas indung hirupna, can pernah ngajieun bagja, matak ayeuna nyaana, mumpung aya kesempatan, karasana teu kubatur, lamun indung geus dikubur.